Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak soleh. Bagaimana kabar kalian hari ini? Ibu guru harap kalian sehat selalu ya dan belajarnya tetap semangat. Nah, bertemu lagi dengan pelajaran bahasa Sunda ya di hari Senin. Pada hari ini ya kita akan membahas atau belajar di pangajaran 3 ya tentang pancen sapopoe atau kegiatan sehari-hari. Nah, sebelum memulai pembelajaran, alangkah lebih baiknya kita membaca doa terlebih dahulu ya, supaya Allah memberikan kita kemudahan dalam belajar. Nah, sudah siapkan untuk belajar? Kalau sudah siap, coba sekarang buka buku kalian ya, pangajaran 3. Nah, sebelum halaman 30 ya, halaman 29. Nah, judulnya itu tentang pancen sapopoe atau kegiatan sehari-hari. Dina ngalakonan kahirupan sapopoe, unggal jalma mibanda pancen. Nah, jadi ya setiap melakukan kehidupan sehari-hari, pasti ya setiap orang itu mempunyai apa tadi pancen? Mempunyai tugas ya, tugas sehari-hari. Nah, pancen pikeun kolot nyaeta nyiar kipayah, pikeun nyumpunan pangabutuh. Nah, jadi tugas orang tua itu mencari nafkah ya. Untuk apa? Untuk memenuhi kebutuhan kita atau kebutuhan sehari-hari. Nah, kemudian pancen pikeun barudak nyaeta nyiar pangarti, pibekeleun nyorang kahirupan mangsa dewasa. Nah, jadi tugas kalian ya sebagai anak harus apa? Harus belajar ya. Jadi belajar yang benar. Nah, sakumna pancen, boh pancen di imah, boh pancen di sekolah, kudu dipigawe kalayan daria. Nah, jadi mau kegiatan sehari-hari di rumah ataupun di sekolah harus dikerjakan dengan sungguh-sungguh ya. Jangan mengerjakannya itu secara asal-asalan, tidak boleh ya. Tetapi apa yang kita kerjakan harus dilakukan dengan benar. Nah, coba sekarang kita buka halaman selanjutnya ya. Ada cerita tentang budak bager. Nah, ayo kita baca sama-sama ya ceritanya yang judulnya itu Budak Bager. Unggal isuk Danu hudang subuh-subuh. Nah, jadi si Danu itu wayah kumaha cenah hudang. Jadi jam berapa bangun tidurnya? Nah, ini bangunnya itu subuh-subuh ya. Nah, sabada ngarapihkeun sepre jeung nilepan simbutna, Danu langsung mandi. Nah, mersihan sakujur awak sapuratina make pakakas nu geus maranti. Sangkan awak bersih tur seger. Nah, jadi kalau sudah bangun tidur ya, kalian harus membereskan dulu itu tuh apa sih, sepre ya, tempat tidur, selimut juga, kemudian langsung mandi. Nah, kalau apa sih mersihan seluruh badan, kalian tuh harus menggunakan alat-alat yang biasa dipakai ya, seperti sabun, sampo, sikat gigi, odol, yang seperti itu ya. Nah, sabada mandi, Danu make baju seragam sakola. Nah, berarti setelah mandi, Danu itu langsung memakai seragam sekolah. Nah, rengse ngurus awak jeung pakaian, Danu nyamperkeun indungna nu keur nyadiakeun dahareun di dapur. Samemeh indit, Danu sok sasarap heula, sangkan di sakola teu perlu jajan. Nah, jadi apa sih sebabnya Danu suka sarapan pagi-pagi sebelum berangkat sekolah? Nah, supaya ya atau sangkan di sakola teu perlu jajan ya. Jadi itu pentingnya sarapan dulu sebelum berangkat sekolah supaya di sekolah itu tidak lagi jajan ya. Nah, itu kata Danu. Kemudian ya, rengse sasarap Danu amitan ka indung jeung ka bapana. Tuluy indit bareng jeung Adi nu geus biasa unggal poe nyamper Danu ka imahna. Nah, jadi setelah selesai sarapan, Danu itu pamitan ya kepada ayah dan ibunya. Kemudian berangkat. Nah, berangkat itu bersama temannya, yaitu Adi. Nah, kalian kalau mau ke sekolah suka pamitan dulu nggak? Harus ya, harus pamitan dulu sama orang tua kalian ya, nggak boleh langsung pergi begitu saja. Nah, lanjut. Ari nitna ka sakola, Danu jeung Adi sok laleumpang, sabab sakolana teu pati jauh. Di kelas 2, Danu kapilih jadi KM. Nah, kemudian saban poe Danu ngalaksanakeun tugasna, nyaeta mingpin baris, ngucapkeun salam jeung maca doa. Nah, jadi apa saja tugas Danu selaku KM itu? Nah, tugasnya adalah memimpin baris, mengucapkan salam, kemudian maca doa ya. Nah, itu tugas Danu ya sebagai KM. Nah, senajan jadi KM, Danu salawasna ngalaksanakeun kewajiban piket kelas. Nah, meskipun si Danu ini ya jadi KM, tetapi dia tetap menjalankan piket ya. Jadi meskipun di antara kalian nih ada yang menjadi ketua kelas atau KM. Nah, KM juga ya tetap ya harus beres-beres, harus piket karena kan itu kewajiban bersama ya. Nah, Danu ngarti pisan yen piket kelas teh mangrupa kewajiban unggal siswa. Indung bapa Danu pohara nyaahna ka Danu. Kitu deui guru-guru jeung babaturanna. Nah, jadi saha wae anu nyaah ka Danu teh? Jadi siapa saja sih yang sayang sama Danu? Yang sayang sama Danu itu tadi siapa aja? Ada indung bapa Danu, kemudian ada guru-guru jeung babaturanna ya. Jadi si Danu itu dipikanyaah atau disayangi sama orang tuanya, guru-guru, dan teman-teman ya. Nah, coba sekarang ya lihat halaman 31. Ada nyangkem eusi carita. Nah, prak jawab pananya di handap. Nah, coba kalian jawab pertanyaan yang ada di bawah ya. Hanya 5 saja dari A sampai E ya, itu saja tugasnya. Tadi untuk isinya ya ada di bacaan tentang budak bager ya, ada di bacaan budak bager. Nah, tadi kan kelas sabaraha Danu teh. Nah, tadi ibu guru juga sudah menjelaskan ya kelas berapa-berapanya. Nah, mungkin untuk tugas hari ini cukup sekian. Kalau ada yang ingin ditanyakan, boleh kalian tanyakan ya. Kalau masih ada yang belum difahami, boleh tanyakan saja. Nah, mungkin untuk pembelajaran hari ini cukup sekian. Selamat belajar, semangat juga ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.